lain yang jelema lain jadi kana kawe asal jejak tim kumaha tarik tim terus ka surga aca jelema para-para ada ucapan bari tarik tim kana jejak kumaha terus ka surga memang maya bahasa leuwih teuing atuh nya ka neraka atunya nu paling baheula nu paling cilaka mah yang di surga di jejak lebet ka neraka eta ucapan eta pategadan nu bakal ngeuweuskeun kana iman Islam urang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna akhwafu ma akhafu alaikum as-sirru asghar wa huwa ar-riya. Allahumma rabbi salli wa yassir amri wa ruddatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana tabayyana qawlana bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma fahimna ilma syari'ati wa tariqati wasta'milna biha bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbi zidna ilman wa fahman minka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du, alhamdulillah, puji segala puja dan sanjungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Muga sakinah kawan sadaya biasa cari sasaran berjamaah dina raraga nyumpona sebahagian kewajiban kaparuan ti Allah yakni dina acara majlis ilmu lajim sebat talabul ilmi. Mudah-mudahan hakim Allah sadaya cari orang sadaya cinjatan salabi hasil dari hormat sampai Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sahabat salam Allah salamina terlipat tercurah pemimpinan orang sadaya baginda tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatna, para tabi'in tentunya orang sadaya selamat datang. Mudah-mudahan orang sadaya hasil syafaat dunia dan terutama syafaat di zaman di hari kiamat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sebuah nom akibatnya pengawasan dalam sabda ibadah setiap hari namun insyaallah alhamdulillah. Alhamdulillah orang sadaya dina wafas 100 lebih seorang pada malam Sabtu sekaligus turun suatu nikah asasi Rabiul Awal sasi Maulud yang karena sasi dilahirkan anak junjungan orang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ku hadir orang sadaya terus dingan sumping nasasi dilahirkan anak junjungan orang sadaya lagi doa Al-Quran wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Paulah utus ngalahirkeun ngagujrakeun ngagelakeun ka alam dunia junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menjadikan rahmat ke urang sadayana, rahmat dikeun sakabeh alam sehingga keun sapaeuna katerangan Allah moal aya langit bumi jeung pangeusina moal aya surga neraka sabeja dituna lamun teu diciptakeun junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sadaya tampas urang sadaya tidak sangat disyukur ke Allah urang sadaya dijantan berumat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarata syukur ke Allah menawas pingahna urang sadaya sekalipun paling tenang urang karek sebahagia pengakuan ngaku sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mudah-mudahan baik
ngajalankeun sunnah mantena. Nomor kedua urang sok poho taradaek maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu nomor katiluna di mana datang sasi Rabiul Awal urang sadayana sejak ngorbankeun harta tenaga emutan jadi takdim karena dilahirkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta salah sarios keur kenal urang supaya urang sadayana dikenal ku Kangjeng Nabi jaga dina poe kiamat. Mari jaga dina poe kiamat Allah Subhanahu wa taala bakal nyieunkeun pasdil qada dina poe kiamat sadayana umat timiti umat Kangjeng Nabi Adam alaihissalam parak nepi ka umat Kangjeng Nabi Muhammad termasuk urang sadayana jaga abring-abringan alet-aletan namun di dunia mah demo minta pertolongan minta syafaat ari syafaat teh namun dibahasakeun dina kitab Sulamut Taufiq mas su'alul khair min ghair lil ghair eta syafaat ngaran syafaat teh minta kasayan minta kahadean minta pertolongan min ghair ti Allah lil ghair keur umatna. Jadi Kangjeng Nabi mah ngukur fasilitas minta ka Allah ke umatna. Niti sumping ka Nabi Adam, geus dina riwayat Adam angkat tangan teu sangeun kadah nulungan umat dina eta poe kiamat. Surah Adam kuring kesangu kudu nulungan anjeun dina ieu poe. Lantaran kau lagi pernah nyen pelanggaran ka Allah waktu di alam surga sang Allah wala taqrab hadis sajarah kuring teu ngagugu cek Adam kuring eta dosa teu sangeun Adam. Sadaya ringkasna carita sumping ka Nabi Musa, ka Nabi Isa, ka Nabi Ibrahim alaihissalam sumping Ibrahim. Pan salira teh abana bapa abdi sadaya. Salira teh khalilullah kakasih Allah, cing abdi tulungan Ibrahim. Cek urang teh jaga dina poe kiamat. Cek Ibrahim hampura kuring mah bisa nulungan dina ieu poe lantaran kuring pernah digawe dosa. Dosa kaula baheula di alam dunia dina waktu kaula ngancurkeun berhala sesembahan orang-orang kafir kabeh ku Ibrahim didagoran ku kampaknya disesakeun upang gedena digantungkeun kampak dina beuheung eta berhala nu disembah teh sadayana eta penyembahna ngadat ieu sanuaruksa wa ku Ibrahim cek Ibrahim pantah ku upang gedena cenah kitu sehingga keruksak mulai kabeh teh kudu ditakolan. Cek eta panganutna teh manya cenah aya sato berhala patung maka jeung bisa nakol. Cek Ibrahim nah ku hafal teu mere manfaat madarat kumarane disarembah pangeunaheun cek Ibrahim kaula midamel kasalahan padahal lain kasalahan cek urang mah memperjuangkeun hayang ngaberantas kamusyrikan kakafiran teu saha Nabi Ibrahim. Anu terakhirna sumping kajunjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basana ya Nabi Allah ya Muhammad tulungan abdi dina ieu poe. Kumaha Kangjeng Nabi wa kharra sajidan. Kangjeng Nabi matras sujud kasar sujud ka Allah munajat ka Allah minta tulung keur umatna dina eta poe anu dibahasakeun syafaatul udma syafaat anu ageung nyatana ayana dia dina poe kiamat minta ka Allah cek Allah Muhammad naon deui maneh make jeung sujud sur Kangjeng Nabi tulungan ya umat abdi anu waktu jumeneng di alam dunia ngajalankeun sunah-sunah kaula di dunia loba maca salawat ka kaula jeung di dunia di mana datang Rabiul Awal bunga ngayakeun disebut ta'diman wa taqdiman kana kelahiran kaula insyaallah tak eta garapan ku eta padamelan ku eta amalan urang sadaya jalankeun sunah Kangjeng Rasul ulah hilap maca salat ka Kangjeng Rasul terutama tepatna dina sasi urang sadaya ngagungkeun kana dilahirkeun najungkeun urang sadaya anu bakal ngajadikeun syafaat keur urang pertulungan keur urang jaga dina poe kiamat amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang sadaya wayana sasi Rabiul Awal urang muludan daya sangu di Bulawan muludan samuan mah di muludan urang maniatan datang masa Rabiul Awal sekalipun tanpa aya hidangan tanpa aya bungkus tapi niat mauludan magi tujuan tina mauludan mah lain sang nu dibungkus sang nu dikonengan nok anu diparut ya tapi tujuan tina mauludan mah urang sadayana bener-bener rasa cinta ka Kangjeng Nabi kuseur maca salawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana
dina kesempatan urang daraskeun kana Hanza anu mimon pimun kalangkung madina sekitar batalna iman. Dipayun batal iman urang teh ku ayeuna kufur. Nu saterasna saudi dieu para jamaah sadayana iman urang di mana batal imanna pasti bakal batal Islamna. Jadi Islamna sekalipun ngajeprok ngaranna Islam, KTP-na Islam, namun imanna eueuh mah eta Islam teh eueuh nanaonan. Nya kesempatan teh pangintenan di antawisna anu batak ngabatalkeun kana iman Islam urang sadayana saur di dieu para jamaah sadaya bismillahirrahmanirrahim. Yajib wajib ala kulli muslimin ka setiap jalmi muslim. Muslim dia istri maupun pamagat sepuh maupun anamna wajib kanaon hibdu islamihi keur jalmi muslim diwajibkeun ngajaga ngaraksa Islam na eta jalmi anu muslim. Wa saunuhu tegasna mah ngaraksana agamana ngaraksa iman jeung Islamna amma tina perkara yufsiduhu anu marusak perkara kana eta Islam wa yubtiluhu jeung ngabatalkeun eta perkara kana Islam wa yubtiluhu jeung megatkeun eta perkara kana Islam atanapi kana iman. Jadi wajib kang urang sadaya sebagai jalmi muslimin muslimat mukminin mukminat anu yakin ibadah takwa ka Allah nyumpana salaparentah Allah urang teh wajib naon ngajaga ngaraksa Islam urang. Jadi Islam anu dianci di aku urang iman anu ngancik dina hati urang teh perlu dijaga jeung diraksa. Dijaga jeung diraksa tina perkara naon? Dijaga diraksa tina perkara anu bakal ngarusak, ngabatalkeun mah dituna megatkeun tina iman Islam urang sadayana. Urang teh kudu dijaga Islam urang. Ulah eleh hari sawah dijaga, hari harta urang teh dijaga. Malah rada loba mah hartana disilana di Pamarian, di Pamarian tadi kunci kamarna, kunci imahna, rada kurang kene make satpam, rada kurang kene make CCTV eta ngajaga harta. Ari iman teh dijaga, Islam teh dijaga. Ka itu ka dieu anu akhirna iman Islam urang ruksak ku aya kalakuan urang teu ngajaga kana iman Islam urang sadaya. Dia wajib di hukumna urang sadaya sebagai jami muslimin muslimat ngajaga ngaraksa Islam urang, iman urang tina perkara batak ngabatalkeun jeung megatkeun tina iman sinar Islam. Naon anu batak ngabatalkeun? Anu batak megatkeun jeung naon anu batak nyeepkeun kana amal urang sadaya iman Islam urang bakal eueuh sauri dieu huwa ar-riddatu nyatana murtad. Eta murtad bakal ngarusak kana iman Islam urang. Eta murtad bakal ngabatalkeun iman Islam urang, eta murtad bakal megatkeun iman Islam urang. Wal iyadatu billahi urang sadaya kudu nyuhkeun pangraksa pitulung ka Allah tina sifat ridha teh tina sifat murtad naudzubillahi min dzalik. Jadi sifat murtad salah sahiji padamelan hiji pagawean anu dirarang behna ku dibenci ku Allah Subhanahu wa taala mari disebut ridha atau murtad teh afsahul kufri pang goreng-gorengna kakufuran teh murtad wa aghladu hukman jeung pang beulih berat-berat hukumna jalmi anu murtad li anal murtadu la yukiru bil ziziyati wa la yuminu biha bil kafir. Margi orang murtad mah teu ngaku istilahna lain sakabeh teu ngakuna beda jeung orang kafir. Orang kafir mah sepuguh kafir asli teu apal mengenal Allah ibadah gitu. Murtad mah apal sawareh tapi teu diamalkeun gitu. Apal ibadah ka Allah. Apal ya natu kana parentah Rasul tapi teu ngalaksanakeun beh dieuna sehinggakeun hukumna dina masalah hukumanana lebih berat daripada orang kafir. Nah sababna margi orang murtad beungeut Islam jeroana kafir. Tarung kana orang kafir. Geus puguh orang kafir mah jelas na kateranganna gitu. Ya mah pan susana hukumanana ditinggali KTP-na Islam. Kalakuan Islam ai kalakuan Islam gitu tah eta nu cilakana. Jadi sehinggakeun murtad bakal nyeepkeun amal urang. Murtad bakal ngabatalkeun iman urang. Murtad bakal ngabatalkeun Islam urang sadayana. Mana para jamaah sadayana wa inaridah tabitul amal ini teh salat bil maut. Sehinggakeun murtad bakal ngancurkeun nyeepkeun amal urang
lamun urang sadayana teu buru-buru tobat samemeh datang maut tina eta pagawean murtad teh. Amalna loba tapi angger murtad amal aya hadanana jaga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pakaan namal murtadul lam ya'mal say'an. Kayak orang murtad tidak pernah beramal soleh, amal sae keur waktu jumeneng di alam dunia. Wala yarzu min qawlidah akbahu anil kufri, metak jadi murtad teh pagawean anu leuwih goreng daripada kakufuranana. Kaunul murtad aqwa minal kafir asli. Allah taro cik ngatarana. Nah teu apal anjeun teh nyawa anjeun ana Abazahal wa Abalahab. Abazahal Abalahab. Abu Lahab teh salah sawias paman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu murtad teu percaya ka Kangjeng Nabi. Hatena mah ngaku malah dina waktos ayeuna lahir Kangjeng Nabi, Abu Lahab orang pertama kabejaan pangarsa ayeuna dikersakeun cenah itu lai sarira teh ngalahirkeun bayi dengan selamat. Lamun bahasa orang yang langsar lahir ke dunia teu aya wagalantayanana bungaheun teh Abu Lahab teh bungaheun saenggakeun boga pembantu namina Siti Suwaibah cek ayeuna Abu Lahab bebas maneh merdeka tong jadi kuli di kaula ayeuna mah sok we sesuatu alau kaula ada cek Abu Lahab teh ku bungahna eta teh orang murtad. Orang murtad sababna diolok ku Kangjeng Nabi diajak ku Kangjeng Nabi mang beureun ayeuna urang iman we jeung abdi urang sasarangan ibadah jeung abdi urang sasarangan turut kana parentah Allah jeung abdi cek Muhammad cek Kangjeng Nabi Muhammad basar cek Abu Lahab kehelaanan Muhammad maneh mah budak kamari sore kuring mah kolot baheula lila di dunia sebangheula namanya kuring kudu nurut ka budak kamari sore ta eta bagian tak murtana teu percaya Kangjeng Nabi sebagai utusan Allah sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab contoh anu jelas tabat yada Abi Lahab tertera dina Al-Qur'an. Ye keur nyirikeun kumaha gorengna ruksakna pagawean murtad sehingga keun Allah benci ka jalmi anu murtad hirup di waktu jumeneng di alam duniana. Anu saterana pada jama sadayana dina syariat disebut ritaida teh wah qad kasura fi hadza zaman wa qad kasura nyata loba fi hadza zaman di ieu zaman naon atasahulu bil kalam jelema teh sok lalawara dina nyarita sok kagampangan dina nyarita hatta annahu yahrusu min ba'dihim alfadun yurijuhum anil Islam di ieu zaman ya pengarang kitab duka tahun sabaraha ngarang kitabna ya. Musanif ngangit ieu kitab nafsirkeun fi hadza zaman di ieu zaman mungkin heuh zaman ayeuna qad kasura loba di ieu zaman jelema anu berlebihan dina nyaritana berlebihan dina kalakuanana sehingga keun eta ucapan eta pagawean eta kalakuan yuhrizuhum anil Islam teu sadar eta pagawean eta kalakuan teh ngaluarkeun tina Islam jeung iman eta jelema asa teu dosa gitu asa lain pagawean dosa geus loba di hada zaman wala yarona dalika danban jeung geus loba zaman di ayeuna zaman hada zaman dina ieu zaman jalmi teu ngayakinkeun yen eta ucapan eta kalakuan eta patekatan teh dosa anu ngaleburkeun kana amal eta jelema di hada zaman di zaman di waktu paina ani kaunihi kufran teu sadar yen eta ucapan eta kalakuan eta patekatan teh batak ngajadikeun pagawean jalmi anu kufur naudzubillahi min dzalik. Nah nu saterasna pada jamaah sadayana saudi dewarida tu salah satu aksamin murtad terbagi kana 3 bagian. Murtad hiji saudi dia nyatana i'tiqadatun wa af'alun wa aqwalun. Murtad teh aya 3 bagian. Hiji murtad patekadan, nomor kedua murtad kalakuan, nomor katiluna murtad ucapan. Wa kullu qasamin yatasabu sa'ban kasira. Tete setiap bagianana loba cabangna, loba bagianana. Secara simpulna murtad teh pagawean anu batal ngalaburkeun kana iman Islam urang sadaya, murtad anu bakal ngabatalkeun kana iman Islam urang sadaya, sekaligus seolah-olah jalmi anu murtad mah kaya teu boga amal soleh keur waktu jumeneng di alam duniana. Murtad terbagi kana 3 bagian, hiji murtad patekadan, nomor kedua murtad pagawean, nomor katilu murtad ucapan. Ya. Sori dia paminal awal.
nomor kahiji murtad patekadan. Mana murtad patekadan asaku pillah nomor kahiji jalma mangmang ayana Allah jeung mangmang kana parentah Allah wa rasulihi jeung rasulna Allah. Nah benar Allah teh marentah. Nah benar eta ngaji teh diparentah ku Rasul. Nah benar itu salat teh mangmang hatena antaranya jeung teu na gitu. Salam hirup di alam dunia na pinuh ku kamangmangan, pinuh ku istilahna ku ragu-ragu dina ibadah. Malah kadang-kadang eta jelema, nah bener Allah teh aya. Nah bener Allah teh aya, namun ge aya Allah teh nulungan ka kuring eta teu sadar. Eta pagawean, eta ucapan bakal ngabatalkeun kana iman urang, Islam urang. Lamun urang masih kene boga pertanyaan, nah bener Allah teh aya. Nah bener ieu teh parentah Allah. Dek salat masih kene nanyakeun ieu teh bener parentah Allah lain. Dek ngaji masih kena nanya kata tang itu benar parentah Rasul lain. Bari geus jelas talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Lamun ku eta ucapan bisa jadi patekadan urang patekadan geus murtad kaluar tina iman Islam urang sadayana. Bagi para jamaah sadayana. Jadi disebut mangmang teh bisa termasuk jalmi anu musyrik ka Allah. Istilahna teu ngayakinkeun bahwa Allah teh wahdaniyatna Allah. Allah teh nyalira, Allah teh hiji, Allah teh wahid. Allah teh aya di salianti Allah nu aya di alam pada khususna disembah ku urang sadayana. Mari kita keterangan Allah Subhanahu wa taala ngadaw dina Al-Qur'an surat At-Taubah ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuna najsun fala yaqrabul masjidal harami ba'da amihim hadza. Jalmi-jalmi anu iman innamal musyrikuna pasina orang-orang musyrik, orang-orang anu teu iman ka Allah, orang-orang anu mangmang ka Allah, terpercaya ka Allah, najsun eta teh termasuk jalmi anu najis na ayat Al-Qur'an. Pala yaqrabul masjidal haram, mang kami hape keur orang-orang nu mangmang ka Allah, mang jang terpercaya ayana Allah, bae ditana musyrik ka Allah, tong deukeut ka Masjidil Kaula, ka Masjidil Haram surah Allah Subhanahu wa taala. Bada amihim hada sabada tahun ayeuna. Tapi pan di hada zaman orang-orang kafir musyrik di tanah suci Mekah. Loba orang murtad anu saleh di Mekah. Pada kenyataan ku Allah dilarang Al-Qur'an lagi. Orang musyrik mah ulah. Orang musyrik mah teu meunang ka dieu, ulah asup ka dieu, ulah asup. Pan ayeuna beda deui di hada zaman, eta zaman. Anu namna najis di dieu ka Allah taala dina kitab ayeuna tafsir Ibnu Katsir. Nafsirkeunana ka Allah taala innamal musyrikun nasun teh pal muradu bihi. Pangna orang musyrik, orang mangmang kalau disebut jalmi najis, margi pal murad bihi najasatul i'tiqad, termasuk najisna najis patekadan. Patekadan najis itu. Sehingga kan ieu nama i'tiqadul musyrikin kana jasatin fi wujudil ijtinabi. Kaya jalmi anu mangmang ka Allah mah najis patekadanana margi ta jalmi kana jasatin fi wujubil ijtinabi. Maka wajib ngajauhanana tireng-rengan jalmi anu ngamangmangkeun ka Allah, jalmi anu ngamusyrikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Wa qad yakunu jasaduna dipan, sekalipun cenah jalmi anu murtad, jalmi nu mangmang musyrik teh jasaduhu nadipan, awakna seungit. Terasna di mutiban mutayyiban seungit harum gitu awakna teh. Bersih awakna teh harum, tapi la yastaqidir wa qad yakunu madzalika mustaqbil jasad. Pada kenyataan secara hakikiana sekalipun awakna seungit, awakna bersih, secara hakikiana eta jalmi najis di pandangan Allah sareng Rasulna. Najis. Ayeuna bahasana muqtarjam mulahatatan bin najasah li anadinahu la yatubinu tatahara. Margi orang musyrik nu mangmang ka Allah teu daekeun meresihan dirina jeung hatena tina kamusyrikan Allah Subhanahu wa taala. Sainggakeun dina ieu kasempatan nganyatakeun pangna najis mihadal usub fil Islam tahkiruhum wa tabidum keur urang sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad perlu urang ngajauhan jauh tireng-rengan jalmi anu ngamusyrikeun ka Allah jeung reng-rengan jalmi anu ngamangmangkeun ka Allah. Nu di hariwangna urang bisi kabawa najis, urang kabawa teu bener. Pak najis teu meunang. Pak najis aya najis mughaladhah, aya najis muhaffafah, nya. Mughaladhah mana? Aya najis mutawassithah. Aya mughaladhah mah najis anu berat, pangberatna najis. Tasihana kategorina orang musyrik nu mangmang ka mah lebih daripada mughaladhah gitu. Masih leuheung najis mughaladhah, najis anjing. Urang beureun bisa di mana adat
ka urang bisa dikumah minimal dina kitab fikih mah dikumana teh ku 7 kali nu sakalina diantaranya make taneuh digosrok. Kumaha lamun aya umpamana nih koh najis anjing teh tapi di papangku eta mah beda dicaritana meureun nya ngan keur ukuran urang mah disebut najis teh nah anjing teh najis. Anu paling najis mah urang anjing baseuh hek urang komo diletakkan urang geus yakin najisna. Leuwih ti ditu diulitik itu disebut jalmi mamang ka Allah. Para jamaah sadayana tina salianti jalmi anu mamangkeun ka Allah saenggakeun kategorina kalabat jalmi anu musyrik ka Allah, jalmi anu najis menung pandangan Allah perlu dijauhan kurang sadayana nu satrasna api rasulihi atanapi jalmi patekadanana mangmang ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah benar itu nabi akhir zaman. Nah benar kaan saka bi sayyidina Muhammad alwa Rasulillah aula. Boga perhate keyakinan dina hatena nah benar Kangjeng Nabi teh Rasul atau nabi lain. Nah benar Kangjeng Nabi teh nabi atau nabi lain. Jeung nah benar Kangjeng Nabi teh nabi akhir zaman atau nabi lain. Eta termasuk patekadan anu murtad, patekadan mengatakan batalkeun kana iman Islam urang sadaya. Terutami urang boga keyakinan pamana urang aya di nabi sabada Kangjeng Nabi Muhammad eta pagawean anu murtad, patekadan anu murtad. Geus komokeun terang-terangan ngaku nabi mah. Ya kuring nabi anu nabi akhir zaman. Abi pernah di pamana tepang. Ya, tepang sareng Jibril cenah menang wahyu ti Jibril. Ari salat ge tara ngaji ge henteu ngaku panghijeng Jibril. Nya madaikeun Jibril panghijengan tara ibadah mah nya. Saking nu ketol ibadah ge asa jarang nya. Orang-orang sore nyebutkeun papenak sareng Jibril alaihi salam. Geus kawokeun ayeuna jalmi nu kitu ngaku-ngaku panghijeng Jibril. Yakin musyrikna, yakin beren murtadna. Jadi mangmang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu matakeun urang sadayana hakul yakin yang Kangjeng Nabi sebagai utusan Allah, yang Kangjeng Nabi Muhammad sebagai nabi akhir zaman, la nabiyya ba'dah, daya nabi sabada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon terjadi di akhir zaman ayeuna sekalipun umpamana seandaina aya jalmi ngaku-ngaku nabi saeun Kangjeng Nabi Muhammad cing yakin urang Kangjeng Nabi Muhammad nabi akhir zaman. Teu aya nabi sabada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pan kayak aya dari zaman teh lungsur disebut Isa alaihissalam. Lain jadi nabi Isa kade. Pan aya berisa cenah. Isa lain jadi nabi. Isa teh margi Nabi Isa alaihissalam. Waktu ajeuna dina suhukna ningal gitu kana kaistimewaan Kangjeng Nabi jeung umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa ngadua ka Allah, ya Rabbana jadikeun abi sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi abi kabita ningali padilah kautamian ibadah umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa kabitaeun hayang jadi nabi umat Kangjeng Nabi Muhammad urang piraku bagi akhir zaman. Pada cek urang mah logikana geus jadi nabi, jadi rasul, nah kitu kudu mentah yang jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad. Mujizat geus boga, nos aya kunaon? Luar biasa na umat Kangjeng Nabi Muhammad di akhir zaman ieu. Termasuk urang sadaya. Hayangna Nabi Isa teh kos urang jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu dijabah ku Allah ngan di akhir zaman, ke akhir kemudian lungsur Isa ka dunya, lain dina harti Isa jadi nabi, tapi Isa ngajalankeun ayeuna aturan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kedudukan lain nabi. Tetap menjadi nabi terakhir mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak pantas urang dina ngana gogoakan ya Allah jadikeun nabi umat Kangjeng Nabi Muhammad. Baca shalawatna. Wajar urang ceurik tengah peuting yang dijadikan umat Kangjeng Nabi Muhammad bari maca shalawat. Ulangan bergogokan Gusti jadikeun nabi anak buah Mang Jokowi jadikeun eta mah. Oh hayangna. Ari teu kabere ku bupati digogoakan Gusti abina kumaha bupati. Ari pas di aku ka Kangjeng Nabi meni hare-hare teu sedih-sedih acan. Teu bunga-bunga acan dina lahirna Kangjeng Nabi. Naon sababna? Nu bakal nulungan urang mah eta kate. Sekalipun berenel pangkatna luhur darajatna salian ti umat Kangjeng Nabi Muhammad moal bisa nulungan ka urang jaga dina poe kiamat. Nah pangkat Nabi Adam alaihissalam ge teu mampu nulungan, nu mampu nulungan junjunan urang anu sok dibahagiakeun ku urang di mana datang muludanana. Nu sok urang disanjung di mana datang muludanana disebut ya Nabi salam alaika teh. Salatullah alaika teh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaika. Tala al-badru asraqal badru eta urang dibaca urang
apapun bentuk salawatna dek nu panjang nu pondok eta bukti nyata urang sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diaku pan ku Kangjeng Nabi teh jaga pan kunya ahdeuna Kangjeng Nabi maka umatna jaga dina poe kiamat. Pas dilebetkeun nu surga nu oleh surga dikasurgakeun, nu ahli neraka dikanarakakeun. Pami telepat dina kitab Daqaiq pami telepat nu ka surga dikasurgakeun, nu ka neraka dikanarakakeun. Pas di neraka aya nu ngogohakan teh Muhammad tulungan eta malaikat datang panu jero ganeng cenah maneh teh ganeng bisa kadengeun ku Muhammad ganeng maneh tong ganeng pada panima dosa maneh baheula di dunia ngogohakan anger we Muhammad nah sababna eta jalmi di duniana sekalipun loba dorakana teu poho maca salawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu akhirna kakupingan ta ku Kangjeng Nabi malik eta teh sada umat kuring nih, sada umat kaula gogoakan. Sok balik teh leres umat salira Muhammad. Nah tuh make jeung dicarek we, pan ganeng we Muhammad bisi kadengen ku maneh ceuk malaikatna. Kakumin ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam demi dat Allah menciptakeun kaula. Demi disebat sapantiban kaula cing eta jalmi teh ringankeun beh dieuna kaluarkeun ti neraka lebetkeun kana surgana ka Allah Subhanahu wa taala. Pan marel kitu Kangjeng Nabi nya ajeudna ka umat. Ari urang anu dina waktos Kangjeng Rasul pan di akhir hayat Kangjeng Rasul teh naon alamna teh umat abi. Gogoakan model kitu pan. Dina waktu sakarang nya teu sugan dina waktu akhir kata kade minantu kuring anak kuring henteu tapi nu digoro ku Kangjeng Nabi umat kula mudah-mudahan mah urang mata urang kula hare-hare digoro teh aya datang pangajian hare-hare datang aya muludan hare-hare pan masih kalipun dina ayeuna muludan masih kana orang aya jalmi teu percaya beh dieuna kaya tadi disebut mauludan pada eta hiji salah sawios keur ngahasilkeun jeung keur ngilangkeun kamangmangan urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, lahirna seorang hamba Allah anu ngajadikeun tolak ukur dicipta dunia sareng langit sakumangesina ku ayeuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji jadi murtad patekadan teh mangmang ka Allah jeung mangmang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awil Qur'ani atanapi eta jalma teh mangmang kana ayana Al-Qur'an. Kaan saka halwa min indila amin indi Muhammad eta jalma dina hatena napatekadana bener eta Quran teh ti Allah atau ti Kangjeng Nabi. Nah itu bener Quran teh ti mana ya teh Quran teh teu aya kapastian teu aya istilah keyakinan dina aya semen Al-Qur'anul Karim. Berani mah jejeuna berani mah tulisan ieu mah dina hatena teu yakin pada hakul yakin sebab Al-Qur'an teh ieu sebab wahyu Allah anu dipasikeun ka Kangjeng Nabi sekaligus sebagai mukjizat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyatana Al-Qur'anul Karim anu dimashabkeun jumlahna ayat 30 juz anu sampai akhir hayatna akhir kemudian leungit ieu dunia Al-Qur'an mal bisa aya ngarobah baik aksarana maknana sagala rupina Al-Qur'an geus dimahfuz dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala sekalipun aya daerah zaman orang-orang anu nyelewengkeun kana tafsir Al-Qur'an, nyelewengkeun kana Al-Qur'an pada kanyataan mal mampu margi Al-Qur'an hiji mujizat Kangjeng Nabi anu mal bisa dirubah ku jelema. Ngan meureun pengikutna nu rarobahna, Qur'anna mah anger. Nu robahna kumaha? Qur'an pan urang tara kurang, Qur'an mah minimal di bumi teh dina lomari teh 2 3 mah Qur'an barokah kabeh teh. Komo Yasin mah ngentep mana Qur'an. Ngan kudu jadi weh daleh nah kulna nya. Na lomari teh ngor haye we dinganggep ulu sapa dibaca matara eta anu nyalaweng teh Quran aya dibaca henteu gitu. Hampir gaduh lah di bumi mah abi we nyaritakeun abi gitu gaduh na lomari dibaca mah henteu teu bulukan di Quran. Sangarup meureun keur pajangan Al-Qur'an bacaeun Al-Qur'an mah bacaeun anu bakal singakeun saja anu maca Al-Qur'an bakal nuntun lebet ka surgana Gusti nuntun Al-Qur'an teh lamun mana Al-Qur'an dibaca ku urang Al-Qur'an bisa nyungkrupkeun urang kana neraka nu mana Al-Qur'an aku urang ngan keur dibeli hungkul diantepkeun we di imah dijieun pajangan kuring dibawa ku mahal meulina ge ti Mekah meulina ge dibaca henteu anger sanajan Qur'an ti Mekah ge moal nulungan lantaran nulungan mah dibaca nu dihariwakeun di akhir zaman umat Kangjeng Nabi Muhammad Qur'an mah boga kabeh ngan teu beuleulun macana
macana tara nu akhirna Quran diselewekeun ku orang-orang nu tidak bertanggung jawab anu akhirna bisa ngupurkeun umat Kangjeng Nabi Muhammad. Da urang teh apal teh apal kana Al-Qur'an. Cing baca emang dongengnya dongengna aya anu nikah. Cing cenah panu nikah teh sok titah maca sahadat. Maca bacana sahadat, urang sesarengan istighfar shalawat sahadat. Cek naibna teh cenah baca sahadat. Sampai dia teh sok nyaho teh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Maca Fatihah titah sahadat teh teu pan ulah model kitu. Titah sahadat kana maca surat Al-Fatihah. Rarasaan meureun Al-Fatihah teh maca sahadat tanu dihariwangkeun eta ngetak urang ulah eureun ulah poho kana maca Al-Qur'an anu dihariwangkeun Al-Qur'an nu ku urang disimpen Al-Qur'an nu ku urang diberi teh urang bisa jadi dinyelewengkeun ku orang-orang anu bakal ngupurkeun ka urang nu ngamurtadkeun ka urang etak sok bahasa jeung ngaos tipe baheula zaman Nabi cenah tong dibuka Quran teh bisa dibaca setan pan Nabi ge gogod hanya setan bisa maca Quran cek abi teh justru setan leuwih pinter ti urang ngeun pinterna setan mah keur ngagoda urang supaya urang percaya kana Al-Qur'an kade ulah salah bahasa sesepuh bala mamatahan alif abtc teh kade cenah Quran teh tong dibuka teh dibaca bisa dibaca setan manya setan bisa maca Quran bisaeun setan ngeun setan bisa maca Quran teh keur ngagoda urang keur ngapaleworkeun urang bae dituna keur ngagugurkeun iman Islam urang supaya urang kalebet jalmi reng-rengan jalmi anu kafir anu kufur anu murtad Al-Qur'an anu nomor kasaterasna patekadan urang bakal ngajadikeun ngahilangkeun iman Islam urang teh urang mangmang awil yaumil akhir urang mangmang ayana poe kiamat kiamat di mana cek urang teh nya bagi aya poe kiamat eta jami eta patekadan eta ucapan murtad eta ngagugurkeun kana iman Islam urang mangmang teu percaya ayana poe anu poe teh wa huwa yaumil kiamah ari poe akhir teh poe kiamat nami disebut ayana sumia bidzalika panna dingarana disebut poe kiamat magi li'annahu la laila ba'dahu teu aya dinten sabada poe kiamat disebut teh poe teu malam kiamat sugan pernah ngakuping kade engke bakal datang peuting kiamat maka kabeh ge nyebutna teh poe kiamat nah sababna lantaran la laila ba'dahu teu aya wengi sabada poe kiamat eueuh beres gitulah malah mangih peuting deui mah geus beres dina poe kiamat. Berarti terjadina poe kiamat teh dina waktu siang. Ngeun dina waktu siang loba jelema teu apaleun datangna kiamat. Nu apaleun datang kiamat jalmi-jalmi anu daek gugah wengi nganyakeun tahajud eta jalmi apaleun datangna kiamat. Tak urang teu kudu datang ka orang-orang anu apaleun datang kiamat. Kari urang we daek udang peuting, daek wiridan peuting, daek maca shalawat peuting, urang bakal datang apal poe kiamat. Naon sababna hiji poe kiamat teh hiji poe bahasa Sunda dia li annahu akhiru ayami dunya. Poe kiamat teh akhirna poe dunia, pale sabada yaum akhir mal aya deui poe mal aya dipeuting sabada poe kiamat. Dasarna poe kiamat keur orang kafir orang murtad mah 50.000 tahunan lilana sapoe teh rasaan keur jalmi orang-orang kafir orang-orang murtad keur nu mukmin doraka mukmin ngarada mineng dorakana ibarat poe kiamat teh asa 25 tahun lilana sapoe teh kumaha keur anu saleh mukmin saleh mah karok ataini salat riweuhna poe kiamat ngan kur karasa 2 rakaateun salat sakedeung keur nu saleh mah nu cilaka mah tanu ieu minimal mukmin doraka 25 tahun geunjleungna riweuhna nu saika keur nu hamil lahir harita keneh istilahna anu botak wisan harita keneh budak lahir lumpat harita keneh kunaon keur reuasna datang poe kiamat mata kurang sadayana hadirna ka pangaosan nyumpona kawajiban ieu teh keur menangani beh dina mendanggulangi reuasna datang poe kiamat matak sareng katerangan pangcilaka-cilakana jelema lamun maot nepi kana poe kiamat naon sababna dina eta poe mah malah anu ngawadonhan malah anu ngagotong malah anu ngaduakeun tadina poe eta mah eueuh nu tahlilokeun dina poe eta mah lantaran riweuh dina poe kiamat matak maot mending ayeuna aya nu ngagurkeun aya nu ngamanian aya nu nahlil aya nu ngaduakeun dia poe kiamat riweuh geus malah ngaduakeun batur
memperjuangkeun diri pribadina oge geus alhamdulillah dina poe kiamah mah. Eta dina poe kiamah mah tak can kiamah mah keur ieukeun we ngan nukeun ka geus maot teh. Da can kiamah na ge nya kiamah numakeun. Anu saterasna para jamaah sadayana awil jannati awinari. Mang ayana surga jeung neraka aya wujudi dzalika fil akhirat. Jalmi mang ayana surga jeung neraka sehingga keun ceketa jelema teh da tong ibadah mah ngarah lebet ka surga. Surga mah ibadah di mana? Nyebutkeun eueuh surga. Mang ulah teh kade mang teu salat teh ka neraka keun. Di mana neraka? Eta ucapan eta pateka dan betak ngamurutkeun ka urang sadaya. Masuk aya ning jelema langgar mah keun bae jeung ka neraka ge. Asal dijejakeun ku malaikat tarik teh geblos ka surga eta jelema lalawar eta ucapan. Bari tarik teh kana jejak ku malaikat-malaikat geblos ka surga cenah. Mah aya bahasa leuwih teuing atuh nyanggar ini neraka meureun nya. Nu paling laheur mah nu paling cilaka mah anu di surga dijejak lebet ka neraka. Eta mah eta ucapan eta patekadan nu bakal ngeuweuhkeun kana iman Islam urang. Masuk jadi gane ngeuna surga mah can puguh, neraka can. Justru geus puguh. Surga jeung neraka teh geus aya kade. Yajib itiqadu anal jannah wa naru maujudatani al-ana. Surga jeung neraka geus aya teh ayeuna geus disiapkeun ku Allah. Manasina urang rek nyeun imah kos di dunia nyeun gedong. Heuh ayeuna hayangna nyeun ayeuna lain. Surga mah memeh urang digujak ka dunia surga geus aya, neraka geus aya. Saenggakeun ayeuna hilapan limutajilah. Ieu beda keur kaum mu'tajilah. Kaum mutajilah ma'al qali ini ya ada mobil ayeuna biwujudiha. Kaum mutajilah mah teu ngayakinkeun aya surga jeung neraka. Oina jani yang dijajak. Cek kaum mutajilah mah kewe dina poenan jajak, poenan hisaban ame aya surga jeung neraka. Eta teh ayeuna pendapat anu ulah ditiurutan, ulah dikurang sadaya. Urang ngayakinkeun surga jeung neraka geus aya di ayeuna ge, geus ngadagoan orang-orang takwa, neraka geus ngadagoan jalmi-jalmi anu doraka. Al jannatu muiddatil muttaqin. Surga disiapkeun keur jalmi anu takwa. Nah ini surga. Anu saterasna awis sawabi ya murtad patekadan teh jalmi anu mamang ayana ganjaran ti Allah. Aya ganjaran ti Allah aya piwujudihi tegas nama ayana ganjaran ibadah ti Gusti Allah wa huwa miqdaru minal jaza bil jannah ya lam ilallah taala. Jalmi mamang kana aya ganjaran ti Allah. Ek salat tukang nah jeung kudu salat. Kan aya ganjaran mana ganjaranana? Eta ucapan eta patekadan metak ngagugurkeun iman Islam seolah-olah orang ibadah teh teu percaya ayeuna ganjaran. Apan orang masih kena reng-rengan ayeuna urang mah syariat nya can nepi ka hakikat. Jadi syariat teh urang mah di mana gawe basi diburuhan. Al-uzratu bi tibari masaqah. Ari buruhan teh kumaha ari puhna gawe. Getol ibadahna gede buruhanna. Lila ngajina gede buruhanna. Aya ngajina saparapat jam nya mah gede. Mun ngaji saja bakal gede gitu nya. Nah, bisi hayang gede urang saja ngajina gitu nya. Nah, biasa ini dia mah beda jeung kapal itu diambil setengah jam haus teh. Jadi pas adzan maghrib, adzan isya teh geus kudu beres di ditu mah. Teu we teh mah di belah ditu nya. Jadi mah alhamdulillah sajam dah. Karena gede buruhanan, gede ganjaranna. Ganjaran teh aya kade. Jadi urang ibadah teh yakin bakal diganjar ku Gusti ngeun syarat ibadah urang teh kudu mukhlisina lahudin. Kudu ikhlas karena Allah. Aya ganjaran makanya. Ganjaran urang teh Allah aya. Mereka sori dia para jamaah sadayana. Allah ngaganjar ka urang teh eta minal jazai termasuk salah sawios balasan Allah keur hambana anu ibadah. Padahal Allah ka urang. Allah urang salat diganjar ku Allah, urang ngaji diganjar ku Allah, urang puasa diganjar ku Allah, urang sedekah diganjar ku Allah. Eta teh padahal Allah Rahman Rahim Allah ka urang balasan urang migawe kana eta amal pagawean anu saterasna para jamaah sadayana dina saparina kateranganna ya lamu ilallah mal aya anu terangan kana gedena ganjaran urang ibadah angin Gusti Allah. Otak dina hiji riwayat aya jalmi dina kitab Pusburiyah pamit terlepat jalmi ka Allah anu Gusti abdi mah rohor ayeuna bae tong diganjar abdi mah dijohirkeun we ganjaranna ku ganjaran dunia mun cek karaksana mah duitkeun we rohor ayeuna mah Gusti abdi teh ibadah teh nya bisi kitu aya urang Gusti
Isa ayeuna mah duitkeun we tong diganyar bisa nu kitu nya. Urang teh keur susah teu boga duit umpamana. Dar teh salat duha da cek beja cenah salat duha teh salat duit. Oh ti dituna sacan ngadeng salat duha gujrak bijil duit. Anger we teh ikhtiar mah teh datang duit. Justru ari duha teh lain ngadatangkeun duit. 2 rakaat duha teh sarua jeung urang sedekah teh eta ganjaranna teh kitu. Teu mampu ku harta 2 rakaat duha atuh ganjaranna. Urang salat dina tadi Gusti poe ayeuna mah tong diganyar abi mah ku dunia we duitkeun we. Dar teh ku Allah dijawab pan Allah mah. Jadi urang teh ayat Al-Qur'an mah di dunia aya nasib, akhirat ge aya nasib. Lamun menang dunia berarti moal akhirat nasib berarti aya diganyar ku Allah. Niang teh kaipen kata jalma bangunan istimewa agreng ngan hanyakan lantaina keramikan istilahna tanah keneh. Ya robana, nah cenah bumi abi teh kok gaya. Abi teh agreng tapi eueuh hanapan. Sekalapan maneh tadi ning lohor hayang diduitkeun. Kukuring anu dibikeun di dunia. Mata kade ibadah ulah hayang dibayar di dunia. Saleuwihna mah eta milik Gusti Allah. Urang niatan karena Allah, salangkung nama Gusti. Amargi urang rezeki masalah ieu geus ditanggung ku Gusti Allah. Masalah ibadah mah kumaha urang ibadah berarti diganyar, teu ibadah bakal disiksa. Tak ulah dibuat kait sutak saeutik ayeuna hayang dibayar. Umpamana urang Gusti abi mere poena teh sedekah, tapi Gusti ganti adinya cing leuwih gede eta mah ampun para ulama model kitu. Eta teh sarua aja ngamang-mangkeun ka ganjaran teh Gusti Allah. Atanapi hiji tadi mangmang kana ganjaran. Nomor kadua awil ikobi jalma mangmang kana aya siksaan. Ai fi wujudihi wa huwa miqdaru minal jaza. Eta siksaan teh salah sawios ayatna siksaan balasan ti Allah keur jalmi-jalmi anu doraka keur waktu jumeneng di alam duniana. Laisa dulman wala jawaran. Eta lain dolim Allah ka eta jalma, tapi balasan Allah keur jalmi anu doraka. Lain dolim Allah. Margi Allah diibadahan keur Allah mamal namahan, teu diibadahan keur Allah mamal ngurangan. Istilah orang ibadah kabeh salam dunia ibadah ka Allah moal matak ngaluhuran pangkat derajat Allah. Sadunya teh ibadah ka Allah moal ngurangan kamuliaan Allah balik kembali ka urang. Naon siapna? Keur sae disiapkeun surga, nu awan disiapkeun neraka. Kembali keur urang teh paling nafsihi kabeh kembali ka diri urang sadayana. Jadi ayana ganjaran, ayana siksaan, yakin ayana. Lamun urang mang aya ganjaran, mang aya siksaan, mangka yakin urang kalebet jalmi anu murtad patekadan, anu eta murtad patekadan bakal lapur iman Islam urang moal menang ganjaran jaga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Awi nabi dzalika tapi saumpamana ganjaran mimma huwa mazmun alaih seperti perkara anu geus ijma sepakat para ulama. Seperti mana? Kal Isra'i minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Urang mang ayana perjalanan Isra Mi'raj. Nah bener gitu Isra Mi'raj aya. Urang teu percaya ayana Isra Mi'raj kangjengna eta teh termasuk murtad patekadan. Lamun urang teu percaya aya perjalanan Isra Mi'raj kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kaselasna wa maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti urang teu percaya behdieuna nganggap ayana disebut mauludan teh. Memang mauludan teh aya di zaman kangjeng Nabina, teh aya di sahabat anu opatna mauludan teh pamit telepatna ti ayeuna salasi raja Irbil anjeunna ngayakeun mauludan, tapi jerona eta mauludan teh isina mauludan baca Al-Qur'an, baca shalawat. Jadi jerona anger parentah di Gusti Allah sareng kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang ku yakin ayana Isra Mi'raj kangjeng Nabi jeung yakin di mana datang mauludan urang sadaya takdim kana lahirna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa Al-Qur'an apa? Pal yaprahu wa khairu mimma yazmun. Pabidzalika pal yaprahu mimma yazmun. Ku eta nikmat, ku eta rahmat perlu bungah urang. Naon sababna? Margi kangjeng Nabi lahir ka dunia teh sebagai rahmat. Urang kudu bungah di mana datang lahir kangjeng Nabi. Malah dina sapalena katerangan mah sekalipun sapalena nganyatakeun hadis nadhaif bahasana man anfaqa dirhaman fi mauludi fakana anfaqa zabalan minad dahab. Sajana nu ngainfaqkeun emas atana pi dirhaman sadirham dipake mauludan kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paka anamaan pakot jabala minad dahab kaya tajan manginfakkeun emas sagede gunung tuh gede ganjaranna ngan kur sadirham lamun ku duit urang 10.000 duit sarua jeung urang mere sedekah emas sagede gunung
kudu dibejakeun teh di mana hulu dan di pagede-gede nyumbangna, pagede-gede merekna supaya gede ganjaranna. Jeung yakin ganjaranna aya tina eta infak beh dina urang sadaya ngayakeun takdim kana dilahirkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji deui awi tiqoda atanapi eta jalma teh nikahkeun ayeuna pakda sopati wahidatin min sifatillah taala. Atanapi jalma teh ayeuna nekadkeun eueuhna sifat Allah anu wajib di Allah jeung nu mustahil di Allah. Tadi dialamin. Jadi urang teh kudu apal yen wajib di Allah teh aya 20, sifat anu mustahil di Allah teh aya 20 jahit hiji. Jadi jumlah anu wajib benang di Allah teh aya 40 hiji. Urang we ngayakinkeun hiji we eueuh tina sifat wajib di Allah teh. Seperti wujud kidam bako atan muhalafatul lil hawadisi. Ceuk urang teh eueuh halil hawadisina hiji eta teh geus termasuk murtad patekadan. Eta kamari diuningakeun di alamin jadi disebut urang sadayana lamun teu apal kana tafsilanana istilahna rincianana sifat Allah anu 20 wajibna 20 nu mustahilna urang kudu ngayakinkeun jumlahanana minimal urang apal jumlahan sifat wajib di Allah aya 20 anu mustahil di Allah aya 20 sifat anu jahit aya cek urang teh aya sabiji sifat di Allah aya 40 hiji eta teh geus termasuk urang apal wayahna ngan wayahna kudu ngayakinkeun dina hate urang sampurna Allah Subhanahu wa taala eta ku ayeuna sifat lamun urang nyepikeun hiji we hiji upamana sabaraha mang sifat Allah wajib di Allah teh nah ku 18 dua tah eta teh termasuk murtad patekadan dieueuhkeun dua nah anu saterasna para jamaah sadayana seperti mana sifat Allah kal ilmi urang ngeueuhkeun sifat Allah sifat wenangna Allah wajib di Allah teh seperti Allah teh maha kuningan Allah teh ayeuna hasana awi ankara ilma bil juz'iyati kalkulasifah wa nasbatu alamu ta'ala bil kulliyah dunal juz'iyah seperti kaum pula sifat teu ngayakinkeun kana ilmuna Allah teu ngayakinkeun kana ilmuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya akan datang kaum pula sifat mah tur Kanjeng Nabi panggil ana madinatul ilmi wa ali babuha sekang Rasul kaula kota ilmu ali pintu ilmu bayangkeun Kanjeng Nabi teh saumpamana kota berarti segala ilmu geus nyampak di Kanjeng urang nyangka ka Kanjeng Nabi bodoh umpamana naudzubillahi min dzalik eta geus murtad patekadan wa ali babuha pintuna teh aya di Sayyidina Ali. Jadi asup ka kota teh melalui ti pintuna Ali. Jadi ilmu Kanjeng Nabi teh pintu di Ali. Datang kompulasi Pak. Benar cerai cek Muhammad yang Ali teh lawangna ilmu cing urang coba cenah urang ieu Sayyidina Ali. Dicoba tuh kompulasi Pak ngumpulkeun ayeuna 10 orang saurangna hiji pertanyaan lamun Ali cenah jawabanna sarua berarti Ali bodoh. Ali teh teu nyaho. Lamun 10 jawabanna hiji. Tapi lamun 10 pertanyaan beda jawab. Hiji pertanyaan beda jawaban berarti ali teh pinter. Ya? Datang ka inu kahiji naroskeun naha utamakana ilmu atanapi dunia. Utamakan ilmu atanapi dunia. Aya pertanyaan nu 10 ge jawaban ali tinu 10 beda jawabanana. Mangka kaum pula sifat demi yakin yang Sayyidina teh bener nyahona, bener kuningana, bener pinterna, jeniusna. Tak orang kali gitu lamun orang hayang nyoba hiji jelema nya masa 10 urang. Hiji pertanyaan lamun jawaban eta tak keneh bodoh keneh berarti eta jelema teh. Lamun 10 orang pertanyaan hiji beda jawaban berarti eta jelema teh ngan urang mah kadang-kadang daripada disalahkeun ka jeung ngaco ngajawabna sigana teh. Ya. Yang ditanya ieu jawaban kieu da teh beda we tak sok diturutan geuning ge. Lamun urang lamun katingal lamun aya hiji permasalahan datang ku polisi ini. Di sini kan antara ku hiji ku dua ku tilu nanya teh pertanyaan eta keneh nya tanya teh ulang dia eta meureun salah sawios lamun urang ngaleungitkeun hiji tina sifat anu wajib di Allah tina sifat anu mustahil di Allah leungit hiji kurang teh umpamana lain dina harti teu apal ini teh ya Allah we yen Allah mah teu muninga Allah mah teu istilah teu hayat teu mungkasa mangka eta teh termasuk murtad patekadan. Jadi kasimpulanna para jamaah sadayana dina bahasan ayeuna iman urang Islam urang bakal batal bae ditu namal aya nanaonan di hadapan Allah lantaran lamun urang ngidamel pagawean anu murtad. Murtad aya 3, murtad patekadan,
murtad padamelan jeung murtad ucapan neme kadugi hiji nyatana murtad patekada. Di antawisna murtad patekada mang kalor jeung ka Kangjeng Nabi, mang ayana Al-Qur'an, termasuk mang ayana ganjaran jeung siksaan, termasuk ngaleungitkeun sifat Allah anu wajib di Allah jeung mustahil Allah Subhanahu wa taala. Anu terakhirna nyatana ku ayana urang sadaya teu yakin aya surga jeung neraka eta padamelan bakal nyiapkeun kana ganjaran amal ibadah urang sadaya. Mudah-mudahan ku ieu pangaosan, ieu bahasan cinjakeun sababiasa daya urang salam ngajaga patekadan urang, ngaraksa padamelan urang, ngaraksa ucapan urang, ulah dugi ka iman Islam urang sadaya, kabahalkeun ku kalakuan urang, ku patekadan urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten sageuna mau bicara sang pribados matak terasa kupingna kumaha kinten-kinten hapunten. Alhamdulillah puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hapunten ti sadayana cinjakeun sababiah abdi bade anu sakeudeuk cing manfaat masa akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu sayana terpeksan hidayah ti Allah awana matina kabadoan pribados pamudah-mudahan anu sayana cinjakeun ilmu masrat manfaat dunya sana akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang bojo urang para putra putri mantu putu urang sadaya tatangga urang sadaya kersakeun Allah panjang insan sedang sehatna sehat we sinar batina usaha urang pasar ka pasar ka pasir ka sawah cek pae ulah kaliwat ka sawah nya ka pasir ka pasar negeri dalam negeri luar negrina kubar ka pangasan cing asiri jan barokah manfaat masa dunia akhirat. Amin ya Allah rabbal alamin. Sagala cita-cita rencana tujuan urang dunyana uroina kubar ka pangasan mudah-mudahan dijabah dikabul ti kana saking baik kurang sayana. Amin ya Allah rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.